A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Wa 'ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. al musonni purohimahullahu ta'ala Wanafa'an nabihhi wabilumihi wamitihi amin robbal alamin Walmaqa tusabi antara an sarta jeung arima qlah anuuka 17 Kila carritaken Quran As adunsi Aripang Bagjak bagjak na manusa Man eta jalma lahu anu tetep ka eta jalma qolbun ari nga bogaan hat Alimun anu Alilim anunganya hoken. wadanun je ngabogaan awak sobirun anu sobar Wakoona atun jeng tumampi bima kana perkara pilyadi anu aya dina lengenak Maolah anu ka17 Hijinna sehat anu diterake kusababarahaa para ulama anta Wisna ypaatan bahwa manusia anu dipandang paling bajaja manusia anu dipandang paling berkesempatan narima kabungahan nyatanajallma anu memiliki tilu perkaraan Adunsi manlahhu qolbun Alimun Pabagjakbag jana pang bunga bungana jallma te nyatana Jalma anu ngabogaan H anu nganyahoken H anu apal H anu nyaho H anu Alim H anu diberre kekuatan piken mengetahui, ikan mengetahui naon biallah ta'ala mahu pi ai mau diinkana nga yakin ke nganya hoken bahwa Allah subhanahu Wa Ta'ala selalu menyertainak dimana baik ayana bag jalma anu selalu hatena nga rasa Ngyakinken nganyahoken bahwa Allah teh selalu menyertai. Dina naib jeng takdir anu dipaparinkenku Allah diketahui kuan jena. dipahami ku manehna, diyakini bahwa ia disarangan ku guststi Allah. Re dimana bay tempat narek irahwai waktu na ayah hiji pertingkah. anu bisa ngalepaskan diri nak ke dibarenngan ku Gu di Allah jalma anuges ngabogaanhatianu gitu bagca sehingga nalika diberre susah maal ripuhnya harepan Ka susah sabab ngayakinkan nda Allah nyarengan lamun ngabogaan perasaanku Allah disangan tangtu maneh nang yakinken Allah oge uningun bahwa kami eger susah diberre kasenangan moal ngadadak poho naon sabab nadahati na nga yakin ke Allah selalu menyertai pasti Allah uningundakia kasenangan teh Kudu disukuranpangbagjanajallmain anu lamun diberre HP anu selalu mengetahui maksudnya mengetahui jeng yakin ke yang Allah ta'ala selalu nyarengan dimana baik aya jeng dimana baik waktu Irah hakna tempat nah dimana baik tangtu Allah bakal terus nyarengan ittakilla haiumauntaing tetap ngajaga kualitas katakuan dimana baik ayatna kuma baik kondisi nah rekituasi na model kuma Allah selalu dirasakan sebagai penyertaanu te pernah ngalepaskan diri jeng aktivitas na bajajak jalma anu hatna guys diberre sebuah pemahaman jeng kayakakinan yang Allah selalu menyerta na wabadanun sobirun dua jalma anu bagjate jalma anu ngabogaan awak anu sobar sobar Di Aliiyah naon nyatana alat tho arti Dina Ben katoatan sabar awakna dipakai dumehus kagusti Allah kuat awakna dipakai munajat kagusti Allah siapaappun jasadna dipakai berjuang di jalan Allah wadanun sobirun awak anu tangguh anu siap toat kagusti Allah oge siap meninggalkan maksiatti Gusti Allah Ita jalma anu bakal bagja kuat lilis, awakna teh babaari narima hampang dibawana piken toat kagusti Allah subhanahu Wa ta'ala anukatilu jalma Anu bagjate Waona atun Bimafillyadi Tumampi narimaken ngarasariho karena perkara nu ayayak dina canggeman tangana anu aya dina geggaman pananganan maksud apa yang didapatkan? sebuah perjuanganna tauna disikapi kukarhoan kukoa Waona atun aek ridho tuh mampi rela karena perkaraku Allah ditangtukan jadi milik jadi cepengan lengena jadi geggaman tangana perkara nu aya dina kulak canggem didina Saetikna ditar makan seeikna kalaubakna ah ku lobakna nalima di, nalika diberre kalancaran turun hasil anu jembar konaku ah hasil anu jembarna selalu Ridho karena pamaparin tigusi Allah subhanahu Wa Ta'ala itulah gambaran jalma anu dipandang paling Bagca paling berbahagia tilu hiji ngabogaan hate alim anu memahami jeng mengetahui anu kadua ngabogaan awak tangguh anu sobar anu katilu selalu ridho karena pamaparin ti gusti Allah itulah jalma anu dipandang pang bagja bagja na jalma wal makola saminata Asarota jeng arima kolah, Anu anu kadalapan belas An Ibrahim an nah A katampi ti Ibrahim an nah A Rodia muga ngaridoan sallallahu gusti Allah anhu ka Ibrahim an Nah'a. In nama halakaman pastina ari ruksakna jalma halaka anu ruksak Koblakum disammeh mareh kabeh bisa fihi solin eta kusabab tilu pilang-pilang perkara Bipudu lil kalmi tegesna kusabab kalelewihi cacarita Wapudu lto ami jeng kalelewihi, barang dahar wapudu lilmanami jeng kalelewihi sare makalah anu kada 18 katam piti Syekh Ibrahim annah A sauur Syekh Ibrahim an Asnyanyana -nah -nah arijallma Jalma anu mengalami kehancuran zaman kapungkur Maksudna zaman samemeh urang zaman bahla umat ancur masyarakat tumpur kondisi nalika tilu panyakit gesmerajalela Minal umami tegesna ancurna umat zaman bahla umat samemeh urang teh bisalah sihi solin ku sabab tilu perkara Anuukahiji bipudu lil kalmi nalika kalelewihi dina cacarita. Ngomong anu berlebihan. Bermujadalah pahebat-hebat omongan. Tara narima omongan tibatur. Lamun eta omongan tibatul ngelehken omongan urang. Mbung kasihap ngomong kubatul. bung lewis tarik e lewis tarik omongan nana kubatur Dina Harian jalma Bipudu lil Kalam Pak unggul-unggul Dina omongan anuhir karena ayah perasaan hayang unggul Dina omongan kebohongan dijadikan sandaran api-api jeng ngaya-ngaya dijadikan kebiasaan termasuk cerita-cerita bohong dijadikan kekuatan nalika hiji masyarakat ges kebiasaan bipudulil kalam ancur ngalobakan ngomong banyak bicara sedikit kerja Oke, loba berkarya di atas meja tedaek berkarya Dina bukti anu nyata ngomong teori namun bahasa air nama loba teori dipudulil Kalam loba e, berdiplomasi ngansa kadar carita ngansa kadardar omdo dipudulil Kalam nalika hiji masyarakat anu diawali Dina hiji kapribadian jalma-jallma secara indipiguna gesesep ngomong gesesep palulu-luhur Di caritaan tekau pengobrolken harta ditimpah kugobrolken harta nu dianggap lebihwih istimewa terus kale lewihi omongan keterlaluan Di berbicara eta keasup penyebab kehancuran umat baha Anuka2 wa toam pa HdhD di nada Harun Pak unggul ul kalau luwi di nada Harun bahkan lainansa kadar dicaritaken Ay nama setiap makanan dipoto distat ke diupdate dipilralken Wah kapan gih kunut terse pun dibas Dehi kuleku gambar anu lewih aheng Bau ngirimken sate domba dibasku gambar sate sapi balas tetanggungtanggung sate mau dipotok ke Tinaraga di wapudu toam lohiji di restoran A motoken Dehi ditembalan di restoran B terus di rumah makan Hinu di rumah makan itu ngobrol kenu secara ngobrol tentang menu makanan hampir di semua media dijadikan eh, tag pokok dijadikan trending topik setiap menu anu paling dianggap unggul maka itulah nu bakal jadi konsumsi pembicaraan nu jadi konsumsi perdebatan nu jadi konsumsi viralna pemberitaan wapuduli toam gagah asa gagah genadahara anu kalau lewihi din nga dahara anu gagah ges ngasaan anu kalau lewihidina ngasaan anu Nah itulah ancurna umat bahladina nalika keterlaluan kalau lewihidina daharrin termasuk selalu paunggul-unggul Di rupa jeng menu daharun anukatilu wapudulm agrgreng-aggrenng kale lewihi keterlaluan dinasare bahkan poi Auna jeng tempat sare di hotel Anu di Wisma Anu eh di pila anu padahal Anger baik judullama Nudi hotel ngadah Di Nu di pila ngadai Nudi Wisma gelai judul nama Sarwa ketika jalma ges ngabogaan prinsip selalu membangga-banggakan keterlaluan dina Allah. sare ancur sebuah umat jadi ayat tilu perkara menghancurkan umat-umat bahula teh hiji kalau ngomong anu kadua kalau lebih dahar anu katilu kalau lebih sare bentuk tina kalau lebih nate ayat sebuah persaingan debat dina omongan ayat sebuah persaingan ngadu menu dina makanan ayat sebuah persaingan diadu tempat sare hmm? dina bag-bagan ngarasa pang istimewa nah Urang maulah gitu, sederhana bayi dina nyarita. Bahkan numutkan ulama-ulama ahli waro'i Nalika omongan ibarat darajat perak. ccing darah jatnak emas maka utama keeh milih ccing Sameh dioomongken pikir helak pilih jadi fitnah bisi jadi masalah hmm? Dina da Haren gitu Dada Haren lain mudah istimewa jeng menu anu nikmat Dina pokok anuk kurang di tuang teh munculna kekuatanculnya Kasiapan. sebe lain fungsi dahar tapi fungsi tina makanan adalah kekuatan rekuma hak jadi kekuatan manakala makanan gestenyu nah kakanjeng rasul beres makanu datang tunuh beres makanu datang lungsek sementara fungsi makanan tehkir kekuatan manam gitu saet teh sebuah eh jedak waktu istirahat pikir Jalma bere sare muncul kekuatan ka muncul kawarasan muncul kas segera kurangrang masih tapi sederhana tekudu pal-obalo banyaknyarita tekudu pahadehadedahhar tekudu Pak unggul-unggul tempat sare nu penting manfaatkan pama Parinti Allah setelah namanfaatkan pama Parinti Allah muncul girooh ibadah jeng saatat kagui Allah subhanahu Wa Ta'ala wallohu alam biswab